Dibayun alhamdulillah puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dina malam Kamis ayeuna sim abdi biasa hadir mungkonan asa kumaha tugas di Dewan Kemakmuran Masjid anu dina dinten anu dinaungi Kamis Pai mangke Kamis kamari simadi dipasihan waktos kanggo ngisi pengawasan dina malam Kamis ayeuna. Alhamdulillah wa ayeuna taufik sareng hidayah sareng inayah Gusti Allah Subhanahu wa taala simadi urang sadaya biasa hadir di masjid. Muga-muga ngaturkeun nuhun ka Dewan Kemakmuran Masjid atau DKM anu parantos masihan kesempatan isi abdi sekaligus masihan kahormatan kasih abdi kanggo ngidi ngagabung dina ieu acara pengawasan anu padahal anu ngisi acara ieu pengawasan teh sakabun abdi ngidi memang sakabun teu karena aya halangan anu parantos dicandak kepala ustad anu berkualitas usiana masih muda-muda. Doakeun urang sadaya mudah-mudahan ayeuna para guru-guru urang ngaguru ka urang sadaya di masjid mudah-mudahan sing dipanjangkeun umurna sing dibarokahkeun sing disehatkeun jiwaragana mudah-mudahan biasa salawasna ngabinggi ngabulkan ka urang sadaya begitu kahirupanana mudah-mudahan sing dipasihan kajumbaran dina rezeqina sing dipasihan putra-putri anu saleh-salehah amin ya rabbal alamin. Saterasna sadeatan si abdi mungkonan kana sakumaha anu parantos dijanjikeun sawarosna kamari oge abdi teh tos ngaraos rada luas gitu lah. Pertama di Kiwaran Namas abdi awit teras dipaksa ayeuna abdi nabi insyaallah saparantosna abdi nabi teras abdi kedah dipoto anu kaget teh ya eta dipoto
saya umur bahkan mengalami langsung di setengah abad. Jadi ada muda acara Nawawi, tapi dengan anak Makmun Nawawi, terkaya tambahan ini tina, terkaya tambahan kunjungan, ngan sakit kituna warisan ini jadi sebuah hati dengan hati teh Makmun Nawawi. Mila karena tempat kelahirannya hati dilahirkan di Kabupaten Karawang, di Sampung, ada di wilayah pemerintahan Kabupaten Karawang. Upami artinya bahasa Karawang akan mengambil sanes kapal bahasa anu mesna, tapi asalnya kaku gitu ya, dan biasa lagi bahasa tempat sorangan. Oke, dina pengawasanana dilihna ujung-ujung anu bodoh anu pinter oke, kadang-kadang dina maca hadis, dina maca ayat Quran, kadang-kadang aya dina kalpatan. Kadang lepat nanti kurang kontrol dina macana, kadang lepat nanti memang itu biasa macana. Seperti si mati dia, entong ada jadi masalah, upami aya lepat nanti memang aktivitas nabi, dipayung kene oke, memang pasti lepat nanti aya karena si mati itu kagak menjalma anu ahli baca kita, anu ahli menerjemahkan kita. Nah mudah-mudahan suasana itu sasieureun sabenereuh ieu pengawasan anu bicara musim mati sing kahartos oge sing biasa ditampi oge mudah-mudahan sing aya manfaatna. Sabada hati, sabada aya manfaatna, mudah-mudahan urang sadaya sing biasa ngalaksanakeunana. Amin ya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sebagai pembuka dari kita posisi mati malu terjemahkan karena mungkin lagi dari waktuna hanya ada mos bahasa Arab doang, sebagian ini dia terjemahkan. Dawan timur sanit kami jenengan anak Al-Habib Ali bin Husain Al-Haqqas anu nafsiran ratibna Al-Imam Umar bin Abdul Rahman bin Akil bin Umar Ba'alawi Al-Haqqas. Dina kami Umar bin Abdul Rahman Al-Haqqas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li sultanik. Subhanaka la nuhsi sanatan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsika wa lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin fil awwalin wa shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin fil akhirin wa shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin fil mursalin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad bin nabiyyin wa shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin wa shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin hatta taisal ardh wa man 'alaiha wa anta khairul warisin ya rabbal alamin. Eta kata mukadimah anu diucapkeun ku sahibul kita kata nanti anu ngarang kita. Seterusnya wabadu sampai diterjemahkan wabadu akhir muslim al-habib wa baina yadaikal yauma kitabun azimun fi mawdihi mubarakun bi abawihi jama'a baina daftaihi sahan liratibil iman al-qudwa al-habib Ali bin Hasan bin Abdullah bin Husain bin Umar bin Abdul Rahman al-Haqqas radhiyallahu ta'ala anhu. Sabada lagi muslim ucapkan alhamdulillah salawat salam saterusna dawuhan bi muslim akhir muslim al-habib guru kuring anu muslim anu dipika cinta wa baina yadaika yauma kitabun azimun fi mawdihi maka di saharepan anjeun di payung anjeun hadirlah dina ieu kitab anu agung di tempat keunana mubarakun bi abwabihi anu pinuku barakahan anu pinuku kaberkahan dina bab-babna ieu kitab insyaallah. Jama'a baina daftaihi sahalina tibil imam al-qudwa al-habib Ali bin Hasan bin Abdullah
Dzakaro fihi sarihuku al-imam al-Bakar al-Arif billah al-Habib Ali bin Hasan al-Abbas. Geus nyebut dina ieu kitab anu nyarahanan ieu kitab nyaeta Imam Bakar Habib Ali bin Hasan al-Abbas. Jadi anu mereka jelaskeun makna kalimah zikir nu aya dina ratib Habib Umar bin Abdurrahman al-Abbas termasuk dalil. Nah, dalil Quran, nah dalil hadisna insyaallah dijelaskeun ku Habib Ali bin Hasan al-Abbas dina ieu kitab. Bahkan qawaidun alimatun mustafidatun min adkarin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pirang-pirang faedah anu ngarekayasa anu ngarungkuikeun, anu ngajelaskeun, anu ngabejerbiaskeun tina pirang-pirang zikirna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara-cara zikirna kanjeng Nabi kumaha insyaallah di dieu dijelaskeun. Maka Rabbu alam bina bima yunasibu dakan maqamil ali min adabil yalil inda dzikrihi wa syukrihi wa husni ibadatihi subhanahu wa ta'ala. Maka kabuktosan kami Rasul teh jalmi anu paling ma'rifat, jalmi anu paling arif, jalmi anu paling pinter tinimbang urang sadaya. Jauhnya nih urang sadaya ngomong. Arifna tina masalah zikir anu mantesan kana dirina kana maqam anu luhur. Urang badikir model kumaha maca subhanallah 33 kali sabada salat maghrib, sabada salat isya matahari, salat maghrib kadang-kadang deui, sabada salat subuh sok rajin maca deui, maca 33 kali jumlahan ditentukeun. Kadang-kadang urang mah teu tamat 33 ge nya. Salat zuhur, salat asar mah geus komo tara. Paling anu kosong teh salat subuh sareng salat maghrib, sabada salat maghrib sareng sabada salat subuh kitu oge. Tina asal jajaran muajajar wa musallina sampai assalamualaikum. Dugi ka beres doa mah kadang-kadang tinggal sabar urang termasuk kabeh sok awal maneh usum gitu. Memang awalnya seperti itu. Eta teh kan dikir anu geus ditanggukeun nya. Geus tunggu pikir-pikir sorangan urang teh tara atau ngagabung jeung batur mah usahakeun nya usahakeun urang teh sing tiasa dibikeun katuntasna. Mudah-mudahan bapak-bapak sadayana ayeuna cari di masjid, mudah-mudahan pertama diniatan heula urang niat iktikaf di masjid sambil nungguan waktu salat isya berjamaah oge sambil ngisi rohani urang ku acara pengawasan. Niat tapi iktikaf di masjid supaya carina urang walaupun teu mungkin sim abdi walaupun nurutan insyaallah janten ganjaran dina iktikafna. Upami mungkinkeun ditambihan ganjaran dina mungkinkeunana. Mudah-mudahan Kanjeng Rasul teh anu paling uninga, anu paling weruh, anu paling makrifat. Urusan naon wae Kanjeng Rasul mah pang-pangna, pangleuwihna tilu sanes komo titulah. Sehingga sapalina katerangan dina kitab Hifayat al-Qiyam teh salama Kanjeng Rasul mah ditingali dina pangkasepna, memang pangkasepna dedegna anu tidak sampurnana teu aya kakurangan itu sinarana disebutkeun dina eta kitab kaya-kaya Kanjeng Rasul teh didamel Gusti Allah teh kahayang dirina sorangan. Ya, Kanjeng Rasul mah salah-salah didamel Gusti Allah sakumaha kahayang Kanjeng Rasul. Magi Kanjeng Rasul teu aya pisan celaeunana walaupun sakali itu ceuk paribasana. Jauh sareng urang mah aya disebut mulia ku batur, tapi diri urang sorangan can bisa ngamuliakeun ka diri sorangan. Rek kumaha batur ngamuliakeun ka urang sorangan teh can bisa ngamuliakeun ka diri sorangan. Komo batur tinyaho itu urang nyaho itu dina diri urang geus teu bisa ngahormat ka diri sorangan. Dan Kanjeng Rasul mah aya pang-pangna dina sagala urang. Bahkan seterusnya pada waktu
timbul pertanyaan, wing ngadu mah tiba heula nepi ka ayeuna. Aya ka aya ngadu mah unggal waktu unggal penting. Tapi kunaon kahayang kuring teu acan dicumpona eta teh sanes teu diijabah doa urang. Kadang-kadang diijabahna mah memang diijabah, tapi ijabahna teu buru-buru dipikir ka urang rasana tina eta ijabah. Kahiji nya salah cara bermakna kemungkinan, kaduana dina ada pertama salah, tapi eta bisa jadi teu diijabahnya. Jadi anu diijabah teh aturan-aturan rukana, aturan-aturan cara rukana, terus bacaan-bacaan rukana memang urang tos leres gitu. Insyaallah eta pasti diijabah. Cuma ijabahna henteu begitu saja dipasihkeun. Sakumaha Allah Subhanahu wa taala di ayat anu sabalina wa ma'ante wa atakum ma sa'altum wa atakum ma sa'altum wa atakum sareng ijabah kuring sareng masihan kuring ka aranjeun kabeh atawi kaula ka aranjeun kabeh ma sa'altum ma kana perkara tegasna doa sa'altum anu menta aranjeun kabeh ku eta doa. Allah bakal merek naon perkara anu dipenta ku urang melalui doa. Ngan masihanana Gusti Allah kana pamenta urang teh bima sholihikum tergantung keur kamaslahatan urang. Kuy hande upami urang anu masa teu dijabah teh eta teh sanes teu dijabah, kemudian teu dijabah. Kudu ngayakinkeun yen doa urang teh diijabah. Hanya Allah masihan ijabahna eta doa urang teh ningali keur kamaslahatan urang. Nalika urang minta duit 100.000 ku Allah dipasihan 100.000, sahanunya urang teh bakal jadi sombong. Oke sahanunya mah teh bakal sakali. Geus sakali ge cukup da aing minta 100.000. Ayeuna geus dicumpona 100.000 isukan nya teh kudu ngadoa deui, da geus kabur urang teh geus cumpon. Berarti ibadah urang anu mati ngan sakali-kalina. Ari kitu mah teu dicumponan. Nu kahiji bisi jadi takabur ku akibat diijabah doa urang dibuktikan ijabahna. Nu kaduana bisi eureun ngadoana kitu. Jadi masihan ijabahna Gusti Allah kana doa urang teh disesuaikan sareng kamaslahatan urang. Entong kudu menta duit 100.000 ku Allah dipasihan 10.000 eta nu maslahatna teh kitu. Kartos insyaallah Bapak Yona upami diteraskeun urang menjelaskeun tata cara ngaduman ka Gusti Allah Subhanahu wa taala teh sadayana diijabah. Dan kira pertimbangan-pertimbanganna gitu. Kudu ngayakinkeun yen doa urang diijabah. Nalika doa urang can bukti ijabahna entong lebihkeun ka putus asa. Saterasna wa afdalu du'a ba'da du'a al-Qur'an. Pangabdol-abdolna doa sabada doa anu tos kawawit Al-Qur'an nyaeta Al-Qur'an. Karena ningali dina kitab Sabinah mah di mana urang zikir, di mana urang doa teu apal kana makna zikir, teu apal kana makna eta doa, maka doa urang teh teu jadi ganjaran, zikir urang teh teu jadi ganjaran. Sementara pendapat dina kitab Sabinah anu tos kalambung urang dina panaosan. Tapi upami ngaos Qur'an bari apal maknana bari teu apal maknana dengan catatan leres macana nya leres macana insyaallah eta mah tiganya sehingga doa oge urang doa naon ye urang teh hayang boga pamajikan deui da pamajikan deui geus terima wae atau urang teh hayang da beli mobil deui sama mobil deui geus mes-mes asup bengkel minta ka kiai era ulah kiai kuing minta doa keur hayang nambahan mobil asa era kiai kuing minta doa hayang boga pamajikan doa asa era nya era teu si kanyawan ongkoh pamajikan anu geus aya tajek di dieu nalika urang ngadoa teu apal makna doa
Allah rencana urang upami diijabah insya Allah bakal hasil kahayang urang gitu. Isinya urang ngadoa teh kapal wae urang naon kalau mana kudu nyumpatkeun doa dinaon hartina eta doa geus we maos Quran tengah penting sapada salat tahajud urang Al-Qur'an pas maos Quran upami teh mah aya pasihan doa nu pasihan bahasa Sunda mah jampe nya eta tutupkeun eta anak bapak mana tinggal sakieu wong eta mah urang tumaros ka guru Ustaz ambil teh guru putra ayeuna teh di kuliah bahkan hanya tos semester akhir mudah-mudahan wae ya putra abdi teh sing dilancarkeun sing ulah gagal dina waktu sidang wisudana jeung Pak Ustaz teh tadi baca dengan penting nah bentukna shalawat nah bentukna doa tapi Ustaz teh masih mah anak-anak cuma sakitu baca ieu doa kasekian balen dibaca tengah penting tiasa mah nanti waktu jam 12 sampai jam 3 eta mah jam 1 mangga penting dina lompat jam 12 sampai jam 3 pasihan tulisan dibaca Quran biasa maca nama bahasa Arabna di jabat jajaran tapi maknana mah teu apa hari urang poho teu naroskeun maknana eta doa teh ka kiai ngan kiai nyebutkeun lamun hayang hasil tujuan anak maneh anu berkuliah sing lancar kuliahna nalika sidang wisuda sing diluluskeun dina sidangna tah doana ieu tah berarti maknana eta doa teh anu dicaritakeun ku kiai secara global geus teu kudu nanyakeun deui doa naon hartina eta doa atos teh nyampe naon baca eta doa gitu tinggal baca eta doa ngan leuwih kurang percaya diri nama nyalah saya nama ditaroskeun heula kumaha si pihartosan anak ieu teh kemudian ku kiai anu masih eta doa teh digejer biaskeun urang apal doa teh makna teh eta tapi kan apal bener mah di mana ditaros deui di hatina kadang-kadang moal apanya kadang-kadang moal sakitu ge cukup secara global kurang apa makna eta doa saterasna itu ge jam sabaraha jam berapa bisa bukan bisa enggak lancar lah ya enggak lancar lah ya pokoknya baik minggu ada amat raskan lakon alamana hadratun Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaifanatullah ta'ala wa kana lahu atiyatun kasiratun tawabat nabi kulli harakatina wasuknatina billahi subhanahu wa ta'ala kangjeng Rasul para ngawurukan ka urang sadaya kumaha cara terbaik ngadoa ka Gusti Allah tos diwurukan tata cara insyaallah kapayu dijelaskeun wa kana lahu atiyatun kasiratun oke buktos kangjeng Rasul teh seueur pisan doana doa anu diaos ku kangjeng Rasul anu dibacakeun ku kangjeng Rasul anu kacidak pisan seueurna tinggal urang nuturkeun kana doa kangjeng Rasul tarobat nabi kuli harkatina wasuknatina anu geus nalian anu geus nyantelkeun ka doa kangjeng Rasul ka urang sadaya dina saban-saban robah urang sareng saban-saban cicing urang setiap robah urang setiap cicing urang didinya aya doana doa khusus apa namanya malah bihaya subhanahu la yamuru alaina nafsun illa walillahi alaina bihi du'aun aw dzikrun khasun bihi teu aya hiji waktu anu ngaliwat la yamuru teu ngaliwat alaina ka urang sadaya nafsun hiji napas illa walillahi alaina bihi du'aun angin ka Allah urang ngadoa sakedah nama gitu nya kaluar bulak balikna napas dina awak urang waktu kaluar sareng waktu kajerona eta napas salaras mah kedah diiringi ku doa akan tapi zikir upami urang bade berangkat ka tempat dagang mana aya
jami ikasmina hatina mugi Gusti ngabarokahkeun tina sakabeh kasab abdi sadaya. Eta doa. Upami pada sare kan aya di doana, upami udang sare aya doana. Salawina tidinya kaluar napas, kalapat kajerok napas, eta oge aya doa atana piti subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah. Masa tara kurang gitu. Naranya karena nama poho lain sekali lain berat poho gancang nama gancang cerita nama poho abdi sorakan beda ya gitu. Tapi pernah nyoba waktu macul waktu ngoret di kebun dagang pagi mun bisa mah ceuk aturan cik gabungkeun antara kasab antara digawe sareng ibadah disebut teh mun teu salama balasana teh tahrid teh ngabarengkeun digawe sareng ibadah. Ditaliti wabihan orang coba hayangnya ngajak ka jamaah ayo isukan pagi orang coba ibadah bari usaha tapi digawe bari ibadah disesuaikan sareng cara ibadah dina usaha dina pagawean nya ari salat bari digawe mah simpuk ese mah bisa nya bari salat mah kudu duduk aya ruku meunang sanajan aya salat sapa sanajan aya salat musafir ai mah ringan-ringan lah sakira-kira teu banyak ganggu kana pagawean urang mau salawat juga mau tasbih juga. Bismillahirrahmanirrahim kecup mare sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad terus sallallahu tapi nyoba eta sabar kali nyoba memang 10 kali salawat mah bisa nyepeng barang teras dapat kepada melang teras mulai bismillah heula teras mulangkeun barang mare kebon manggu teras salawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad terus nanya kami itu mare mohon menisaya nya mambuna pasti alajar buah baca nya sabalina dibaca terus sabaraha tahun umur sekieu akhirna teh maju deui digawe teh bismillah acan boro-boro salam karena kagak kudu nanya tadi aya tamagang ai pasti kan astagfirullah tadi diajar ibadah bari digawe teu baca salawat tadi nanya jadi mari deui bismillahirrahmanirrahim sallallahu ganggu ke 10 kali kemudian pikiran mereka mana-mana gitu. Jadi lain karena salawatna, lain karena dikirna, lain karena tasbihna, pikiran ke mana-mana kan jelas banget. Dibolak-balik dipikir si orang si mana orang yang koro-koro berdigawe pikiran karena pagawean ke salat-salatan bener teu pikiran teh karena pagawean teh kan karena pagawean tujuan ke mana itu salat ini tujuan ke karawang yang salat adalah salat bismillahirrahmanirrahim di karawang teh pasar teh kudu naik angkot mending naik elok mikir lebih kali nepi ka karawang geus salat geus balik deui ti karawang eta pagawean urang agun teh gitu nya asana mah agun nya eta hese urang maksudna teh nya hampir salami salat hampir pikiran teh ngarapeco kumalayang ka mana daek sugan usahakeun gitu nya ayeuna urang kudu diajar usahakeun dina salat teh ulah sakabeh pikiran teh kumalayang ka mana-mana cik aya khusyuk dina salat pertama tetep khusyuk teh usahakeun dina takbiratul ihram Allahu akbar kan dinya teh kudu istighfar kudu ngahadirkeun nia salat dina lebat maca takbir salat naon anu waktu eta di salatan lamun maghrib niat abdi salat maghrib niat abdi salat waktu maghrib kedah hadir dina takbiratul ihram terus baca Fatihah tambah ngalamun tambah mikir di dalam maksud terakhir dina tahiyat diusahakeun menurut Imam Ghazali diusahakeun kalau asyhadu alla ilaha illallah usahakeun khusyuk di dinya
teh bari diacungkeun asyhadu alla ilaha illallah asupkeun kana hate eta husuk teh sakitu usahakeun eta masih husuk gitu entong diulang elok ieu mah kemurutan batu anak batu diulang elok ge bae nya urang aya ngeluh akeun wae kahayang curug urang we ngan kudu para bae illallah mah jeung asyhadu alla memeh illallah mah maka keur asal kene mah biasa kieu wae ngeupeung umpami tos nugikeun ka asyhadu alla ilaha illallah langsung diganjal ku asyhadu anna muhammadar rasul diganjal ku jempol maksudna ulah ngeupeul deui gitu hari dikepeulkeun deui nya sawios-wios da usuna ge geus da ieu mah tinggal nuluykeun ngalamun anu tadi wae kitu beunana tinggal nuluykeun ngalamun anu tadi kali ini la yaqulu alaina nafsun illa nafasun illa walillahi alaina bihi kulakun wa nikum rasul sarian diwakkan mikir mana wae wala yafutu bi khutbatin bi hayatina illa wala aqibatun muqaddasun bi khaliqil kaum subhanahu wa ta'ala malah mun bisa mah teu aya hiji lengkah anu dilengkahkeun urang pami bade mapah benernya upami kana kendaraan hanya berarti perjalanan kendaraan gitu. Setiap lengkah urang upami mapah mun bisa mah setiap lengkah teh dina kahirupan urang tong lepas tina dzikir ka Gusti Allah. Nalika sakali subhanallah nalika dua kali subhanallah terus subhanallah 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 mun tupak motor memehna bismillahirrahmanirrahim subhanallah sakhkhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun terus dekat-dekat motor brum sallallahu alaihi wasallam terus gitu nantinya sok pokok lainnya sanes teu biasa sebenarnya nanti pokok abdi ge diajar wae terus-terusan diajar dugitin kaki wae memang habis orang lagi acan biasa paling pagi nalika kuwi karawang jam 12.30 memang sok sering eta mah eling kana dikir kadang mulai setar mau doa kendaraan ras berjalan kadang mau yasin kadang mau jalan di pamili naon we kadang sholawat karena naon eta karena sieun di perjalanan sieun yang begal teh ya gitunya kata nabi keur hujan kita sok katarat hari keur santai-santai gitu mah ya gitu teh ya sakapeung eling sakapeung mah henteu elingan mau pamah henteu eling saterasna mun saterasna akhirnya waktu itu aja wala naf'alu amron min umuri hayatina illa wa nahnu bihi mustaqimun teu migawe abdi sadaya kana hiji perkara tina pirang-pirang perkara kahirupan urang naon bae masalah teu kahirupan urang illa wa nahnu bihi mustaqinuna angin urang sadaya ka Allah teh nuntun pituluh naon wae nu dipigawe urang naon wae nu dituju urang salilana urang kata nuntun pituluh ka Gusti Allah maka dimitian la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim urang bisa ibadah bisa hadir di tempat pengajian ieu teh berkat pituluna Gusti Allah tanpa aya pituluh Gusti Allah mah luar biasa itu matakan ulah lepas tina la haula insyaallah sadaya perkara upami dikawitan ku maos la haula wala quwwata illa billah sampai saterusna insyaallah berjalan lancar manggi masalah mah mantap jadi ciri hate manggi kalulusan memang eta alhamdulillah cuma upami teu dikawitan ku la haula mah kadang-kadang kecewa maos di la
teh. Kari-kari pas urang rek berangkat, ojek ka dieu heula. Rek ka mana ka pasar Rebo? Antarkeun heula. Eta kerasa apa gitu. Henteu sesuai syarat anu diharapkeun ku nya kadang-kadang harapan urang ka Idul, harapan urang ka Ramadan memang Allah dikerseukeun kana antara itu. Sekali mau kami dina alaihi urang kudu tetegenan teh ka Gusti Allah tuntunan tetegenan ka Gusti. Terus kali teh wawidina amrona ilaihi oke urang masrakeun ka sadayana masrakeun sadayana masalah urang ilaihi ka Gusti Allah. Urusan corona ieu anu heboh nya alhamdulillah paratos saeutik aman anu urang pas teu aya naon teh perketatatan dina masalah eta tapi masih kene diusahakeun ku ibu bupati protokol kesehatan masih kene urang kana dilaksanakeun paling teu urang masih kene kadang menggunakan masker tapi masalah kumpul agama ayeuna pasti jadi masalah. Nah urang ada ka Allah we nya serengkeun masalah-masalah anu aya serengkeun ka Gusti Allah di antarana ngandikeun urang ka Gusti Allah tujuan urang seueur mikir ka Gusti sakeutik kanggo wal khairu lima yastaru wa lamah nahnu kaalusan anu dipilih ku Gusti Allah eta leuwih alus daripada anu dipilih kubur gitu. Nu leuwih alus teh naon bae anu dipilih ku Gusti Allah lain anu dipilih ku urang. Sakumaha tadi urang hayang 100.000 Allah masihan 10.000 eta teh pilihan Gusti Allah untuk buru-buru untuk putus asa. Eta memang terbaik di urang. Tapi kita mah hayang buru-buru ka haji. Di pamajikan nawarkeun sawah bisa sabaraha urang dipake jamena mongko wiridana mongko mas-mas anu mengilikan sabaraha puluh mengilikan teh jadi alasanna mun deukeut jalan mah mun deukeut jalan mah wani harga sakitu ieu mah anu deukeut jalan mah minimal diwati 2 juta sangat tenang tuh di Jakarta deukeut ka 10 juta sangat tenang kuwi lamun di Jakarta mah wani ka sakitu tong perlu jadi lampu sisi jalan da buktina ada jago-jago jalan mah bisa mun rek meuli lamun banyak geus aja lamun tidak sakitu da urang teh nawarkeun sawah sisi jalan kumaha nawarkeun sawah aya di dugi kaki wadit teu acan aya nu mese dulikeun ka pamajikan kanggo teu aya umur doakeun sadayana sakumaha rencana abdi di 5 tahun 4 bulan tos aya rencana tapi dugi ka ayeuna teu acan biasa boro-boro biasa ka tanah sucina daftar nomornya di kaki wahid acan biasa daftar mudah-mudahan ya Allahumma salina budi aminan dan sadayana mudah-mudahan bisa hati bahwa si menggali jalan amin ya Allah kira-kira insyaallah upami aya umur sarta sehat kita bahaskeun dina waktos kamu acan tangguh pas namanya buka minggu sabaraha deui di kagiatan os di masjid. Anak para pasti komentar di pengawasan mudah-mudahan terus mudah-mudahan ada anak tapi mudah-mudahan ganjaran anak mudah-mudahan tempat sing dibikin atau mudah-mudahan hati yang kita sadaya khususnya almarhum almarhumah anu mandasian anu nawikan anu di masjid mudah-mudahan sadaya aktivitas ibadah yang di masjid sing dilibatkeun